Kan kursi dua. Lo kasan kira bela kira. Badi dikira bela antosan sakedap. Budak tari, penari ke penari. Mangga ke penari. Kirab Mamah pali dia panganten istri panganten pameget pali dia yes. Mangga Bapak dituker pali ditu panginten dituker Ibu sebelah sini Bapak nah Ibu sebelah sini nah tuker nah gitu Bapak palih dia Ibu palih dia cakep ngarendeng mohon Padi dicanak ke yes Nini tah ayo nama si Aki baturan geus bosen kerja hade geus eh matang segala ngadua teu meunang jadi dulur we jadi dulur lah ayeuna mah foto dulu foto Ki, nah hari ka tukang jeung Nini tadi dinya. Ke Nini entos nya pangiringan ini. Tadi dinya buru. Hayu buru. Hayang milu. Hayang milu. Hayang milu. Jadi handap. Tagok ge handap ya. Ya handap handap. Kedua mempelai anu parantos ngalaksanakeun jatuh kerami kedua mempelai yang sudah melaksanakan ijab kabul beberapa bulan yang lalu hari ini adalah hari resepsi hari yang berbahagia buat kedua mempelai beserta kedua orang tuanya tapi sebelum acara sungkeman dimulai atau acara sungkeman dikawitan sumangga aya kagegelan kanggo panganten iya panganten pada dipapag mungkin dijajak ke tempat sungkeman kutarian atana buku gendingan pajajaran gelis kasep nitih wancin mustari ninggang mangsa nu sampurna dina dinten ieu hidup duaan parantos resmi ngajatuh kerami parantos sah disimpai ku akatika hidup anu ngalepaskeun masa lajang lebet ka masa rumah tangga atau masa kurenan masa kahirupan nu anyar supados hidup dina ngalaksanakeun rumah tangga jeung kahirupan anu anyar kenging kaberkahan ti Allah Subhanahu wa taala sumangga geras sujud geras sungkem kana jadi ibu rama ngarah anjeun kenging kabarokahan dina ngalaksanakeun lakir rabi nitih wancin mustari ninggang mangsa nu sampurna kiwari parantos resmi hidup ngajatuh rami lanjut
Bagia bagja marengan jak marengan rai muka kabagjaan bagja tuker pangang tenangan sakinah jadi udagan bagia bagja marengan di Neng sehari-hari Neng sehari-hari nok nok panggil kak mama panggil sehari-hari kita panggil nama AA Egi panggil Egi terus panggil kak mama terus bapak panggil A apa Alhamdulillahirabbil alamin kedua mempelai parantos aya di payuneun Ibu Ramana sumangga acara sungkeman orang kawitan bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in di dunia wadin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ana alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Urang panjatkeun puja kalawan puji kehadirat Ilahi Robi. Parantos maparinan urang pirang-pirang kaitan di antarana nikmat sehat, nikmat iman sareng nikmat Islam. Tekakan tun salawat sareng salam muga tercurah ka junjungan urang paduka alam Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina dinten ieu atau pada hari ini hari yang berbahagia buat kedua mempelai yaitu Neng Rohaini sareng Aegi. Nepat dilaksanakeun dina bulan Agustus nu katukang. Urang doakeun hadirin muga ieu panganten dina ngalaksanakeun laki rabina sing dipaparinan rumah tangga anu sakinah mawadah sareng warohmah, sing dipaparinan keberkahan ka Allah Subhanahu wa taala sareng kenging syafaat ti Kanjeng Nabi urang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mangga atau yuk bersama-sama kita membaca solawat supaya kita pun yang hadir di sini semua mendapat berkah dari Allah dan mendapat syafaat dari Kanjeng Nabi kita. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaih. Jamaah bersama-sama. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam di barokat Al-Qur'an Al-Fatiha. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin ya Allah ya rabbal alamin. Neng Rohaini di payuneun neng tos calik mama jeng abah di payunan Egi getas calik mamah jeng apa di
dina poe ieu mama, abah, jeung apa ngarasa bagja anu taya papadana, merasa bahagia yang tidak terhingga. Karena hari ini adalah hari resepsi yang berdua menjalani setelah pernikahan. Hari ini atau poe ieu mamah bungah gelis, kitu deui abah. Neng geus resmi ngajatuk rami, neng geus sah disimpai ku akad nikah. Rarasaan mamah jeung abah mak neng teh asa calila, masih sok diaais, masih sok digandong-gandong ku mamah jeung abah. Asa calila, no, masih sok dihuapan. Asa calila, no, masih sok dikukuntit, dituntun-tuntun, diantar-antar sakola kaditu kadieu ku mamah jeung abah. Tapi teu karasa ku jalanna waktu, nok geus ngabogaan karep hayang hirup rumah tangga. Neng geus bogaan boga karep geus hayang hirup rumah tangga. Jung gelis, bari jeung abah melang, bari jeung mamah melang. Tileuleutik dikukuntit ayeuna geus dewasa. Rek ngambah kahirupan anu anyar. Hampura lamun mamah jeung abah teu bisa ngawarisku harta banda kanu anca di anak. Hampura no, lamun abah jeung mamah teu bisa nyogemakeun jadi anak. Mamah jeung abah mamung saukur boga doa. Moga nok dina ngajalankeun rumah tangga sing tanggih jeung kabagjaan, sing jadi istri anu sajati, sing jadi istri anu bisa kumaula kanu jadi salaki, sing jadi istri anu bisa ngajaga diri, ngajaga nama baik keluarga. Kitu deui Egi, teu karasa gening bujangan mamah teh geus dewasa. Teu percaya mamah rarasaan teh Egi ayeuna geus boga pamajikan. Kanyaah mamah jeung kanyaah apa? Si horeng teh geus boga karep hayang hirup mandiri. Kasep mamah jeung apa meni asa nendendog dina tungtung tanduk. Kalepaskeun AA rek ngalaksanakeun laki rabi. Sieun nu jadi anak itu jeung kieu. Tapi mamah jeung bapa ikhlas da kuduna meureunan hidep boga kahirupan anu anyar. Tapi pepejeuh anak kieu. Mamah jeung apa pesen ka AA? Moga sing bisa ngajalankeun rumah tangga anu saestuna. Sing bisa jadi kepala rumah tangga anu bijaksana pikeun Neng. Sing bisa jadi iman pikeun pamajikan. Sing bisa mawa keluarga ka jalan anu hade, anu lempeng, anu dipiridho ku Allah Subhanahu wa taala. Sabab tanggung jawab kepala rumah tangganya eta dunya akhirat. Tah bapa oge abah jeung mamah oge titip ka AA neng Baheni. Di ujung rambut tapi kasahibas dampal, abah jeung mamah masrahkeun ka AA ieu anak abah. Bawa si Neng jadikan istri anu soleha, jadikan calon ibu keur incu-incu mamah jeung abah anu soleh jeung soleha. Jadikan rumah tangga anu sakinah mawadah turoroh. Tah kitu gelis kasep. Eta ucapan mamah jeung abah keur Neng enoknya. Eta ucapan mamah jeung apa kanggo Egi. Damah Bu Haji mamung saukur sambung leta. Tak ayana sabalikna. Nok jeung Aegi. Tibarang gubrak lahir ka alam dunya tapi ka ayana geus dewasa. Salila hirup tapi ka ayana arek ngalaksanakeun rumah tangga. Geus mulang tarima naon kanu jadi kolot. Nok geus mulang tarima naon ka mamah jeung abah ku jalan kumaha. Aegi. Seueur dosa jeung kalepatan anu aya nya Neng. Banyak dosa dan kesalahan kepada orang tua. Sekarang waktunya untuk bebersih diri. Meminta ampun, meminta maaf kepada kedua orang tua.
Karena ridhonya Allah tergantung ridhonya kedua orang tua kita. Murkanya Allah tergantung kedua orang tua kita. Keramat hidup ada di hadapan kalian berdua. Entong rek neangan dukun lepus para jisakti gelis kaset. Tuh, gera sujud cungkem di lahunan mamah jeng abah jeng apa. Didinya gudangna doa, didinya lautana hampura. Moal ayak di mana-mana ge kecuali orang tua doanya yang ikhlas, yang tiada dua-duanya. Tah anak ing kitu nya. Tah ieu aya hariring dangding. Hariring dangding ieu kanya ah ti mamah ti apa jeung ti abah. Hitung-hitung nimang anu terakhir. Da ayeuna mah geus gede hidep geus rek rumah tangga moal dititimang ku mamah jeung bapak. Tah hitung-hitung ngingetan. Sababnya ah na kolot kana jadi anak teu pernah putus. Gelis kaseh anu jadi indung bapa mah moal pernah luntur. Mugia Allah Ta'ala maparindan keberkahan kanggo hidup. Mugia sing kenging syafaat di kanjeng Nabi sabab mamah jeung bapa aya pikeun anjeun. Mangga gelis nek-nek no berdiri di hadapan mama. Aegi dibuka sandalna kasep. Adab kana jadi kolotnya. Tatap dulu wajah mama, ibu dibuka heula. Tingali mama. Aegi teteu pamun teu mamah anaki. Mamah anu saila 8 bulan ngandung no. Mamah anu saila 8 bulan ngandung Egi. Berang peuting mamah teu pernah aralas subaha. Sehat senang mamah mah teu pernah ngeluh. Dinu susahna dinu senangna aya pikeun jadi anak. Lahir ka alam dunya nyawa but jadi taruhanana. Lamun nok gering, lamun Egi gering. Lamun bisa maka nyerina ditanggung ku mamah. Anu penting nu jadi anak ulah manggih ka nyeri. Jadi anak mah penting mah senang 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 itu nu jadi indung mah geulis kaseh barengan ku batin anu ikhlas. Neng sujud sungkem di pangkuan mamah minta dihampura ikhlas kalawan ridho cium tangana. Bismillahirrahmanirrahim. Di lahunan mama hampura mah namun nok sering nyusahkeun namun nok sering ngarerepot hampura lamun nok can bisa balas tarima ka mama can bisa balas budi ka mama doakeun nok mah nok kalaksanakeun rumah tangga sabab lamun teu aya ridho ti mama teu aya hartina perjalanan hirup abdi. Egi sungkem dina lahunan mama mama ieu Egi di lahunan mama hampura Egi mah lamun Egi saila ieu sering teu nurut kana papatah mama hampura Egi lamun Egi saila ieu sering bedang sering wangkelang ka mama dina danget ieu Egi rek ngalaksanakeun rumah tangga nuhunkeun rido ti mama nuhunkeun doa mama supados Egi tiasa ngalaksanakeun rumah tangga anu hampang dina ngajalankeunna. Yuk nak berhani Aegi. Iya ayat cai kembang mangga dicuci telapak kaki mama. Surga ada di telapak kaki ibu. Bakal selamat kalian berdua kalau dimaafkan oleh kedua orang tua. Karena ridhonya Allah Subhanahu wa taala adalah ridhonya menjadi kedua orang tua. Silakan Aegi dilebetkan. Dilebetkan sampai bias. Bareng-bareng Neng.
mah lamun boga anak hiji, dua, tilu, tapi ke 10 indung pasti bisa ngurus anak anu hiji tapi kaloba. Tapi urang nu jadi anak cantang tuh bisa ngurus indung urang anu hiji. Mudah-mudahan Egi, Neng Roheni sing termasuk anak anu soleh sarang soleha, anu tiasa babakti kanu jadi indung bapa. Tos. Enggak. Dicium kaki mamah Neng, Egi dicium telapak kakinya. Lamun saila ia hidup, lakukan ia sok laksanakan ayo. Dua pandangan dicandak sampean mamah nak. Dua mama. Bismillahirrahmanirrahim. Disun. Mama, ampura neng lamun neng tarima ku harta banda. Ampura Egi, lamun Egi teu bisa mulang tarima ku dunya barana. Bayar pengorbanan mamah jeung kanyaah mamah ku abdi dua nuhun ya Allah. Nuhun ya Allah. Adi masih dipaparinan kesempatan Ibu Rama abdi masih aya. Ya Allah, panjangkeun abdi. Ya Allah, sehatkeun ibu bapa abdi. Pikanya ah ibu bapa abdi sing sapertos anjeunna mikanya ka abdi di waktos alit. Yap gelis kasep dirangkul mamahna masing-masing. Dirangkul mamahna dipeluk. Tidak ada orang tua yang minta balas budi terhadap anaknya. Lillahi ta'ala ikhlas mamah no. Lillahi ta'ala ikhlas mamah Egi Jung. Dihampura lahir temakaning batin. Didoakan sing pinanggi bagja dinangalaksanakan rumah tangga dunia rawuh akhirat. Yuk nek no. Geser ke apa? Ke abah gelis. Enak nengali sarang ke apa sungkem. Pegang tangan abah. Tatap dulu aja abah, tinggali abah. Abah, iya no, kaya dipayudan abah. Nuhun abah, nugus mikanya akan no. Nuhun abah, nugus ngorbankan segala-galana ker no. Hampur abah no. Lamun saya layak no. Loba kesalahan, loba dosa ke abah. Hampur alamun no. Loba kahayang. Lamun jadi cumponan no, sok adat. Rasa lamun teu aya perombanan abah mah moal malugi kaki no. Gelis dihampura ku abah lahir batin didoakan ku abah nok sing pinangih ka bagja dina ngalaksanakeun rumah tangga mangandeng dirangkul abah mangga dirangkul bageur gelis anaki abah ikhlas hidup dina ngalaksanakeun laki rabi sing kawangunan rumah tangga nu dicita-citanya eta rumah tangga anu sakinah mawaddah warahmah. Apa Egi nyuhunkeun dihampura ka apa? Hampura Egi, Pak. Lamun Egi can bisa nyenangkeun hate kolot. Hampura Egi, Pak. Lamun Egi can bisa jadi anak kebanggaan keur apa? Egi mulang tarima ka apa jeung mama tapi Egi aya geus hayang rumah tangga. Bapa sing rido, bapa sing ikhlas ngalepaskeun Egi. Kasep ikhlas ridho jung didoakeun ku mangga neng a disun apa na disun disun apa na mangga apa paji disun kening neng na ditiup mun gunanana kana jadi kolot anu ikhlas do anu tanpa pamrih sakuat-kuatna bapa tapi bedah oge cai mata ningali putra jeung putrina sujud sungkem dina lahunanana. Ya Allah, atur nuhun. Abdi masih dipaparinan kesehatan, ningali putra putri abdi ngalaksanakeun akhirat. Mangga, neng sungkem ka ibu mertua gelis, aegi kitu kene. Cium tangan ibu mertua, mama. Egi sarang nok ayeuna geus jadi anggota baru di keluarga mama. Hatur nuhun mama anu geus ngaridoan abdi duaan bade janten keluarga. Doakeun terus abdi supados abdi tetep jadi pasangan salamina sarang putra-putri mamin ya Allah. Mangga rangkul menantuna ibu, dipeluk menantunya, disun kening menantunya. Tanda ibu menerima. Alhamdulillah, sungkem ka bapa, aa sungkem ka abah kadi kasep. Neng sungkem ka apa kadi tuh geulis? Cium tangan abah, abah. Moga abah ridho,
putra Abah ku Aa baldi candak hirup sasarengan. Nyuhunkeun ti Abah rela naridona. Doakeun abdi Bah supados abdi tiasa ngalaksanakeun rumah tangga sing sapertos rumah tangga Abah sareng Mama. Sabab ridho ti Abah sareng ti Mama disuhunkeun pisan ku abdi. Kasep anakku ditampi kalayan ku kabingahan. Abah ridho apa ridho nampi anjeun duaan. Bral gera jug-jug gera honta rumah tangga nu ku anjeun dicita-cita. Mudah-mudahan dugi kanu ku anjeun dipika hayang eta pasangan. Anu dipika cinta ku anjeun pasangan anu dipika harep ku anjeun. Mangga Paji dirangkul minantuna. Dirangkul. Ditiup bun-bunanana. Sabab pang doa tina jadi kolot nya eta pang doa anu paling sae nu ikhlas. Alhamdulillahirabbil. Mangga Pak Haji ngalih calikna ka Palidi. Apa ngalih ka Palidi? Bu Haji pengantin di tengah. Mama Palidi calikna. Alhamdulillah. Aa dianggo deui sendalna, Neng dianggo deui sendalna. Siling anggokeun. Nini rek make sendal moal. Arek nyeker manehna mah. Aki. Urang pasea yuk. Ulah. Ayeuna mah sing jadi contoh hade pikeun anu bade ngalaksanakeun rumah tangga. Meni bageur ieu mah panganten teh nya aki nya. Urang mah tara sebel kasih aki teh. Hayang, oh seger nini eta. Alhamdulillah deh meni perhatian si Ama aki hayang disepasangkan sapatu. Aa Neng sok berdiri. Alhamdulillah Aa Nengnya tadi tos nyuhunkeun hampura, tos nyuhunkeun ridho sareng widika ibu ramanya atos plong. Ite nangis bahagia nini aki. Nangis bahagianya. Oh, isu hiji ewang sok nyandak tos dibundel tah hiji ewang. Aat nyandak hiji, Neng nyandak hiji. Dilipet-lipet tisu nak. Oh mun. Aa siling elapan cisot canu tadi ngucur. Ulah ngelapan sorangan ayeuna nama atos gaduh istri gaduh caroge sok di elapan a lalaunan. Ah sing mesra ditotol-totol. Sing mesra Aa. Ah tak itu. Oh kudu pas tengah fotografer. Aa sing mesra ngelapan entong jiga ngelapan motor. Alhamdulillah. Atos nah alhamdulillahnya. Aa kedap ya. Bade naros nini. Aa nikah teh di bulan naon? Agustus. Bulan Agustus. Pacaran berapa lama dulu? Satu setengah. Ada tiga. Ayo kanyahoan. Satu setengah dua tahun. Ayo kudu kompak ya. Dua setengah tahun. Neng dua setengah tahun tuh. Dua setengah tahun. Akur suganti si Neng tilu tahun. Selama pacaran pernah enggak main kesini nganjang dari Cianjur? Pernah. Pernah. Berarti tahu dong nama istri siapa? Tahu. Siapa? Siti Roheni. Apa? Sekarang nama ibunya siapa? Ibu Haja Siti Saadah. Nah. Mas ibu? Leres. Nami bapak na saha? Bapak Haji Yadi. Apalun. Nami nek na saha? Hayo. Aku do apalkan nena oge saha coba. Siapa sih? Apa? Bingung. Nini kenalkan nena si saha? Neng Repa. Aduh nene Repa. Ari Sugantes iya yang ngarana si Gisel teh. Ah kedah apalnya. Amun jadi arek jadi orang di RT nak kudu apal, RW nak kudu apalnya. Ah persen sayangnya? Bulan. Sayang kesini berapa persen? Insya Allah tak terhingga. Tak terhingga. Sekarang buktikan cinta ayang tak terhingga. Berhadapan A papayun-payun. Neng papayun-payun yang si A dicepeng pundak na A. Pundak si Neng. Nah tak na ulah dicekek. Dicepeng doang. Neng pegang cangkengnya dekat.
kengkengnya, pinggangnya. Nah, siling tatap, Aa sekarang disun keningnya si Eneng. Kedap dulu, ya ampun, arek nyosor baik. Aa, dihitungan heula atuh. Meni arek nyosor wae karek jam sabara. A bismillah heula nya minimal. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji, dua, tilu sun A. Iya istriku. Iya kereta malamku. Do meni kereta malam. Nges. Atos, ih aki kabita untuk sini nih. Hayangun. Atos, ana gantian Neng pegang pundaknya. Aa pegang cangkengnya, kita cupiki cupika, cium pipi kiri, cium pipi kanan. Oke, kamera rolling action. Hiji, dua, tilu. Hayang taki. Kawitan. Enggeus ah, enggeus, enggeus. Aya harupat nini. Karunya bisa hareudangan bara buru. Ad harupat. Neng dibakar diduruk. Nah, atonggengkeun harupatnya tonggengin apa sih bahasa Indonesianya ditonggengin. Dinunggingin gitu ya. Sok neng dibakar harupatnya. Ah, kudu nepi ka hurung neng tutupan kerjasama. Ah, kerjasama. Cek urang Sunda mah ulah getas harupateun, ulah babari potong, ulah babari kaduruk tah kitunya. Acungin ke kamera dua tangan, ditiup berdua, satu, dua, tiga, tiup bareng-bareng. Ditiup lagi masih ada baranya, ditiup lagi. Aa, ieu bara simbol amarah. Amun neng sarang apa sih? Ulah sarwana, ulah ditiupan, makin ngagudar-gudar. Neng kudu bisa niiskeunnya, amun si akar emosi. Nini pasihan kendi. Aa, amun ker emosi, neng nu niiskeun. Sok dicelupkeun, dicelupkeun sok. Aa sok dicelupkeun. Aa ulah ngadeg-deg. Aa ulah ngadeg. Dicelupkeun aa, dicelup. Celup. Diangkat, diangkat heula, dicelup deui, diangkat. Oh kumaha sih nyatanya. Nini masih diajarnya. Atos aduh mau diputer-puter. Ah dicepeng neng ujungna basuh ente. Nya basuh atau apa tadi dicelup ayakan ayat cayan kan. Itong heran angke amun ayah nu dicelup diangkat dicelup diangkat basuh usum hujan bocor dipotong keduaan simbol dua panangan neng dipotongkan simbol sifat goreng kudu dipotongkan kudu dipicen sing jauh sok puter terus diputer puter lalaunan murilit aduh iya aduh menirangsak menirangsak bibi tawa dipicen sing jauh simbol sifat goreng dipicen sing jauh neng dipicen sing jauh mana tayangan nu jomlo mana nu jomlo duh jomlo kabeh dua kok urang ge jomlo. Sok pican sing jauh hiji dua tilu ber ah bener nini aya coet ujang mutu aya orang Karawang mah terkenal seneng sambel ah neng cepeng coba neng tos tiasa nyambel atau ngulek atau bikin bumbu atau tiasa coba kumah ngulek ini ulekan orang Karawang kumaha coba neng. Aduh, tos bisa sambel. Ah, seneng sambel tuh. Kirang. Oh, kirang seneng. Ah, mau jadi orang Karawang kudu seneng sambel. Kajen sambelna entong dicabean tomat hungkulnya. Tos cepeng ieu. Ka dieu heula mayun ka kamera jeung Nini. Ari Aa nami saha? Egi Bram. Egi naon? Egi Muhammad Setiabudi Sidik. Gusti panjangnya. Aa, apa lelaki sejati lain? Insyaallah. Lelaki sejati tuh, nu itu mah nini-nini lelaki rakitan. Sarua ugi ge. Amun lelaki sejati tongerakeun. Aya ibu bapa mertua acungkeun sing gagah. Nah, mana kamera? Ya siap. Turutan nininya. Kamera. Ikuti nenek. Saudara-saudara. Ya. Deh, ai. Baleuy. Piraku ni lelaki sejati, saudara-saudara. Ya, baleuy. Nini contohan lelaki sejati kos kumaha? Nih. Ningalikeun nya, Nini. Ningalikeun. Kupingkeun. Saudara-saudara. Cacakan nini sakieu. Kitu. Meni rewang. Eh.
je Ihman ini gening sorana jika lalaki boa-boa a cing gagahnya sok ulah ngerakeun orang Cianjur ya, ulah ngerakeun orang Cianjur saudara-saudara ya iya cocok jadi Bang Emok ya tukang nagih seperti inilah apa itu milik apa ini apa ah milik si Ati Cianjur ini tembok Gusti ya menang mawati Cianjurnya panjangnya buletnya bengkok saeutik hey, ujung nah ini nyen kitu du utek-utek ini aa ning ieu teh silokanya orang Sunda mah ari mamatahan teh ku make silokanya ku pake heureuy nya ari panjang teh mudah-mudahan panjang jodona sareng si Eneng amin buleut mudah-mudahan aa buleut tekadna ngarumah tangga sareng si Eneng amin nah. Anu bengkok nah. Tong diturutan bengkok nah tah nini ieu bengkok wae sasea wae teh cing saki padahal mah uing nu panggeulisna atos aa coba diajar nutup nutuna orang Cianjur coba kumaha nutu a ye eta puak aa nutu mah kaluhur ka handap tah kitu tah coba a nutu kumaha lalaunan bising ngadengeun sok nah neng karasa ditutu kerasa digoyangin coetnya sok goyang panganten neng digoyang coetnya oh gimana goyangnya ntar belajar ke nenek atas asin raun nges angke puting mang calik mini ayak endok sok neng si deku calik di dia apa itu si deku deku bahasa Indonya apa ya apa itu si deku cingogo bahasa cingogo bahasa Cina teh cingogo cingogo neng dibuka sepatu nasi anu katuhu atawa anu kanan asok dibantuan neng nah kerja sama bapak ibu iya si neng si abade mebeskeun endog mudah-mudahan si lokana iya dua pangantet pecah keturunan nu soleh tur soleha urang doakeun sami-saminya neng sabab endog teh bibit dibakalan kulit getih tulang jeung dagingnya nah, mudah-mudahan mutu, bibit anu saya bibit anu unggul mana tadi maka sok tincak ya langsung sok simpen jempolna di nah gitu katur tangan dua nih dua pandangan anu hiji kapundak anu hiji ning nyepengan nah oke okay. Kita tanya hitungan katilu bismillahirrahmanirrahim robana hablana min azwazina wa zurriyyatil ta'ayun wa ja'alna lil mutaqina imama hiji dua tilu pepeskan pepes alhamdulillah diwasuh aki mana kendi neng amun tok dicucinya aa di Cianjur mah tirisnya di Karawang mah ayeuna make cai kendi dicuci na nya ke peuting mah make cai termos atuh ngolotok nih musim hujan apan ih ayeuna tos dicuci dielap dicucut ari panganten anyar mah ogohan disusut oge dicucut dilapake naon ini ayeuna mah ku tisu mama lamun tiap hari pake tisu pemborosan ya olok engke maneng make kanebo nya atawa make spray atos jeung motor dianggokeun deui ieuna sendalna sapatuna sareng kaos kaki kerja sama ari nu jadi raja ratu sadinten mah anu ngaladenanana oge nya ambu jeung aki alhamdulillah ya. Alhamdulillah kuat carantik ambuna oge sesanga gebot teh kuat aut-autan sok dianggokeun di sapatuna bageur tah ieu teh salah satu baktinya bakti kacaro ge ulah ayeuna hungkul neng nya engke amun si abade angkat damel sarapanna siapin ongkosnya siapin keur meuli bensin ngadeg heula berdiri menghadap ke si neng neng antosan bentar panggilan sayangnya apa ke si aa mang emang ya oh, aku emang. Kasalah ke emang oh aa ya, iya panggilan buat suami mah harus yang baik ya yang baik eleh jeung aki nini mah panggilna nyebutna naon ayang oh ayang sayang ayang nyungkrungkeun ayang sebawa kasih aki tablah ditu atas coba turutan nininya aki aa langsung eta kula
ngapain? Bangunin Neng dong. Deh, ini yang dihudangkan. Manja, manja. Ini manja. Aki, yang dihudangkan. Hey, ayo, ayo, atas. Aduh. Pakai sandalnya, aduh. Ayo, nak, ayo, kendi mana, kendi, nak. Atas di pijen esin, nak. Atas asik. Ini akur, jeng warut, ya, umanya. Ini akurnya. Keluarga bahagia. Atas neng iya ayah kendi aanya simbolna silokana aduh nyangsar simbolna amun a sarang neng gaduh masalah pupuskeun kuduaan ulah laporan ka mamah sarang papa ulah laporan ka RT jeung RW komo neng pasya update status di Facebook ulahnya sini nih jeung si Aki amun pasya update status loba nungin bok ay belah dia bagus neng cepeng nona hulu nak. Aa bujurnya sok diusap-usap aa bujurna. Kasar teu? Kasar. Nya kasar bujur kendi. Engke aya nu lemes mah aa bujur seeng. Sok aa maju ka dieu. Mak hitungan katilu dipupeuskeun nya. Ieu di amun boga masalah dipikir dibulak-balik dibeueung diutakeun. Hiji angkat ka luhur coba bareng-bareng. Ah. Dua dedetkeun ka handap. Deketkan ke handap, tilu digoyangkan, dijubrikan. Mana nih, kemana nih, contoh nih. Hiji kaluhur ya, terus. Dua didedetkan ke handap, tilu digoyangkan. Gila. Dijubrikan. Hiji kaluhur aja, dua ke handap, digoyang. Orang ke bawah, kerja. Enggak. Nini, enggak. Sekali deunya hiji kaluhur dua kahandap digoyang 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 goyang aa. Sapanganten masuk. Ayeuna hitungan ka tilu pupuskeun ka dieu bageur. Hiji, dua, tilu. Aduh, kedap kedeng. Kedeng heula. Kedeng heula. Ya. Aa. Aa. Tukang kacapi anakna geus loba huluna mah teu lecet-lecet acan. Aa. Ieu mah nu pupus huluna. Aa, make tanaga pupuskeun deui. Sok dua panangan. Barengan Neng, bareng Neng. Bareng Neng. Sok. Hiji, dua, tilu. Ah masih ngaku lutuk. Ah make tanaga. Nini cokot deui. Niatkeun. Kerahkan seluruh tenaga ya. Nini buah-buahan cansar. Ah di jampean heula ku si Nini. Sok. Aki sirahna di dia urang kebotkeun. Sok. Hiji, dua, tilu. Cok. Nini encan pupus mana kana bata itu bata ieu tah aya ieu tah kana ieu tah kana beusi atuhnya coba hiji dua tilu geus kajen ari panganten masuk lila emang sok nambah oh yos yos atos ayo mangga caralik bager urang huap lingkung huap panungtung jadi ibu ramana. Ayeuna bade dihuapan ku mamah engke mah ulah hayang dihuapan wae nya ngilari rejeki nyalira. Mamah tong seueur teuing. Saalit teh saalit. Nah, mun. Mamah ka putrina. Mamah ka putrana. Mangga. Mama putrana mana? Ah berarti mama paling dia putrana mana mama? Mama iya di dia. Mama ka putrana. Ah nya. Apa antosan sakedap? Di pengger heula sakedap. Antosan. Apa mundur heula salit bade dipoto. Apa duduk dulu. Kamera siap. Tinggal kakak ditempel dulu ibu hiji, dua, tilu. Alhamdulillah. Mangga calik deui. Ayeuna apa kami nantu? Mangga. Di pinggir mohon. Ningal ka kamera ditempel heula hiji, dua, tilu. Alhamdulillah atas. Ayeuna
anten duaan siling huapan. Aa nyomot saalit, neng nyomot saalit. Aki geus dahar can. Can heuh sarua urang oge encat. Ke amun geus beres. Aa sok siling huapan. Hiji, dua, tilu. Alhamdulillah. Aa lalaunan. Aduh itu nyangsang. Sanguna nyangsang. Leut urang siling leutan. Pake sedot ya nya. Aa sedot si Neng, Neng sedot si Aa. Aki-aki sedot ragasi. Sok panangan anu. Nah, kitu. Hiji, dua, tilu. Alhamdulillah atos cekap. Atos masih haus di pengker aya galon. Atos aya na aya bakakak. Panganten bade parebut bakakak pagede-gede milik. Mana oh nyuhunkeun tisu. Nyuhunkeun tisu. Ye panganten bade parebut bakakak pagede-gede milik. Dua panangan dicepet. Alhamdulillah dikodok di handap aneng. Mana kamera? Acungkeun heula ka kamera. Aa ningal ka kamera senyum. Cis. Nah, hitungan katilu ditarik keduaan. Hiji, aa ulah eleh, neng ge ulah eleh. Dua. Dua satengah. Tilu, tarik. Ah, acungkeun ka kamera. Anu aya huluan mana? Neng. Nah, aya hulan dini huluna celenggu itu. Neng. Neng kan tos gaduh hulu, berarti neng tos gaduh kepala rumah tangga. Anu aya hulan kerewengi nya disimpen. Nini pasikeun. Disimpen. Ni engke dikaresekan. Aa, ya aya rejeki. Mohon A damel lembur pami gaduh rejeki bade dipasieunkeun ka saha? Istri. Ka istri. Ka istri. Sadayana. Sadayana. Beneran. Leres. Moal aya nu disumputkeun di kaos kaki. Moal. Moal alhamdulillah jujur. Padahal nyumputkeun keur meuli bensin, piraku mogok di jalan kudu nelpon pamajikanna nya. Kanggo bensin, sok pasikeun sadayana. A. Neng tampi air rejeki ti si A. Cie dapat bakakak. Atos. Kurang taros nyaninya. Neng, ya air rejeki ti si A. Neng ge kedah apal kesenangannya si A apa ya? Panggilan sayangnya apa tadi? A. Oh, A apa Iyang? A. Oh, A ganti. Iyang apa A? Iyang. Oh, Iyang ganti deui. Neng kok konsisten atuh. Ya. A apa Iyang? Oh, A ganti deui. Berayang aja. Urutan ininya. Ayang. Neng gaduh bakakaknya. A mau gegel yang apanya dulu? Ada dada. Ada sayap. Oh si A ngahuleng. Aa ieu si Neng gaduh bakakak bade ngegel naonah heula cenah. Bade dada. Dada nah. Nya emang dadana jeung sayapnya. Sok Neng digegel kuduan dadana bareng. Hiji, dua, gegel bareng. Satu. Dipegang enggak bareng? Ada pegang, dipegang. A, miring ke kiri Neng miring kiri ke kiri bareng. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga, kompak. Suk. Hai. Aduh, ngah. Kuat ngait. Atau cekap. Alhamdulillah, enak tuh ada dana. Enak. Nyamurun. Nih, bungkusnya. Pada dibungkus, Kak Jun. Kak Jun, cina nih. Atau ayah japati. Ya. Oh, ayah. Ayo, orang. Mama, sarang apa orang adik sana enak. Kak, ibu berdiri semuanya. Lepaskan japati. Nah, geser dulu. Iya, Pak.
panganten badi ngaleupaskeun japati para wargi sadayana. Sok panganten Ibu Ramana mohon. Mama sok sanaos ieu japati sato, tapi aya babaraha sifat japati anu bisa dicontoh ku urang sarerea khususna kanggo kadua panganten. Anu kahiji mama japati tarasok gonta-ganti pasangan. Japat. Iya. Mudah-mudahan ya panganten sing jadi pasangan saumur hidup sekali di rumah tangga. Amin. Japati matarasok jalir janji ya. Satia satuhu sareng pasangan. Terus anu kadua, japati guluna salawasna bersih. Japati matarasok kadahar-kadaharan anu kotor. Sanajan ieu satos sakitu hadena ieu sifat-sifat japati. Sifat japati mah hadena. Kanggo ka Aa Egi sebagai kepala rumah tangga anya, pilari usaha anu sae, jauhan usaha anu haram, pilari usaha anu halal. Sabab 17 kali dibutuhkeun kanggo keluarga sebagai kepala rumah tangga, tapi pilari usaha anu sae, jauhan usaha anu kotornya. Tekenging dilarang ku agama. Teras anu katilu, japati senajan ka mana hiberna tetep balik ka kandang. Japati mah teresok ngendong di kandang anu saja. Ingat kasep gelis, anjen ulah poho ka purwadaksina, ulah poho di mana asal. Ulah poho kanu jadi indung bapak. Moal aya Aegi, moal aya Neng Roheni, lamun teu aya mah jeung abah, lamun teu aya mamah jeung apa. Yuk bapak ibu urang saserangan maos basmala. Ibu sareng bapak ridho ngalepaskeun putra putri ibu bade ngalaksanakeun ka rumah tangga. Sok urang kawitan ku maos basmala. Hiberkeun japatina dipungkas ku maca hamdalah. Mudah-mudahan ya anu bade ngalaksanakeun ka rumah tangga nikah rupa anu anyar sing mulus banglus berkah salamet dijauhkeun tina sagala kagorengan, dicaketkeun tina sagala kahadean. Amin. Utamina sing kenging ridho ti Allah Subhanahu wa taala. Sabab ibu ramatos ridho. Mangga bismillahirrahmanirrahim. La hawla wala quwata illa billahil aliyil azim. Hiji, dua, tilu, lepaskan. Tepuk tangan hadirin. Tepuk tangan hadirin yang gemuruh. Alhamdulillahirabbil alamin. Parantos siber japati kantun ieu. Neng Roheni sareng Aegi. Neng bade ngalaksanakeun kahirupan anu anyar. Mangga urang ngajengkeun kana acara sawer panganten. Neng di dieu apalih katuhu. Cobaan. Para wargi ayeuna urang sawer panganten. Ieu. Ayo siapa yang mau ikutan? Di sini mendekat anak-anak, ibu, bapak, boleh? Karena ini anu bade ngiringan sawer hayang tadi. Aya door presan. Iya anu rek diaurkeun sanajan receh tapi sajuta nya. Sanajan receh ge ari sajuta mah seueur. Iya, lamun urang lah. Sawer panganten alatna aya sababaraha rupi nya. Mohon mamah urang candak. Pasti urang Cianjur. Soalnya Pak, Ibu, sabab ieu teh adat budaya urang Jawa Barat. Lebet ke Cianjur oge nya. Mumpung benten upami rada benten cara nyandakkeunana kitu nya. Tapi intina mah sami. Ieu aya artos atawa uang. Artos teh lambangna dunya. Sadaya jalmi pasti butuh kana dunya tanpa kana artos. Aa, sing rajin usahanya, keur ngipayaan keluarga, keur bekal hirup sakeur bekal ibadahnya. Milari dunya tapi pilari dunya anu kang manfaat kanggo urang tiasa dunya sareng akhiratnya. Teras ieu aya permen rasana amis. Mudah-mudahan rumah tangga Aegi sareng Neng Sing pinuku mamanis, jauh ti pacengkadan, jauh ti papaseaan. Teras ieu aya koneng. Koneng teh ngalambangkeun emas, emas teh barang anu mulia. Moga Aa jeung Neng mulia, moga Allah Subhanahu wa taala mulia moga papada urang. Teras didi aya beas. Kumaha beas? Beas tuang urang sadidinten. Orang Indonesia mah makanan pokona beas nya sangu. Termasuk sandang pangan. Mudah-mudahan Neng jeung Aa rumah tangga jeung kahirupanan teu kurang sandang sareng kurang pangan. Lamun teh cukup sandang pangan kaluarkeun 2% setengah. Amin. Wajib kurang kaluarkeun. Ngabersihan harta benda urang. Mangga engkin ibu bapak ya aurkeun sing rata sadayana supaya kabagian. Intina sanes bade auntah nya sanes bade ria ya ngaur-ngaur ya artos. Intina nyontoan mudah-mudahan Neng Aa sing peka sareng lingkungan. Lamun aya nu ngabutuhkeun mending urang tiasa masihan lengan urang diluhut daripada panangan urang di handapnya Neng Asep. Jeung urang doakeun mudah-mudahan ya panganten di mana cicingna di dinya aya milik rejekina. Angga urang kidungan heula nya. Ayeuna nya nawaitu ku asmana ilahi.
negerinya lahir batin. Amin ya robbal alamin, moga Gusti nang tayungan. Neng, hayang nurutan kos mamah, kos apa kos abah. Aa hayang nurutan kos mamah jeng apanya sing tiasa meremawe kasam. Mangga Bapak, Pak Haji, Bu Haji, aurkeun sing rata sadaya supaya kabagian. Kaluhuran payung heula aurkeun. Dur aur sing jauh di aurku beas kone. Waluya, waluya salalamina. Antosan masih ayah di panganten spesial. Kamera, kamera, foto dulu. Gitu ini. Foto lah. Masih ayah di panganten spesial tenang, Bapak tenang, Ibu. Masih ada di panganten. Iya, ayah Dor Presna. Ayah naon cenah nini Dor Presna? Dor Presna nini berwarna. Ayo Aegi nengnok berdiri. Nah, udah begitu. Nanti aurin ke belakang sing jauh, mana badek jauh rek deket, yang penting ke bagian ke tukangnya. Nah, siap-siap. Siap. Silakan kamera lu. Mau diambil? Mau diambil? Satu. Satu. Hitungan ketiga. Ini sok. Kayak diaur kena kar ditunya. Aa kebelah ditunya. Sok. Dua. Dua. Aur kena langsung ke tukang nyeningnya. Hiji. Nih lihat. Nih ada ini. Ya, ada gocapan. Aku mah enggak mau pengen disawer aja. Minta sama Pak Haji aja Nini mah. Nini mah minta disawer aku Pak Haji. Ibu Haji bentar. Nini ku Pak Haji abdi ku besan ke disawer. Siap. Hiji. Dua. Dua. Nungguin. Sebentar. Nungguin ya. Ini ada 50 ribuan ada dua ya. Milik rezeki nah di tengah. Di lempar sama kayak ya siap-siap ada yang 50 ribuannya nungguin ya mundur ya terus barakali hiji dua tilu wow waduh ada 50 ribuan mana 50 ribuannya sama siapa iya terus iya dapat penari satu lagi 50 ribuan sama siapa anu hiji dah satu lagi ada alhamdulillah aduh iya lembur naon si mama iya bayur lor iya mah di diemannya kolot budak parebut receh di lembur bayur lor lain mah. Budak letik kumpul anu lain butuh receh budak letik kumpul alhamdulillah mangga ya. Nepi kalin mas berdiri. Parebut receh apa hatur nuhun mangga ayo orang tutup Pak Haji orang dipoto heula sareng ayo pengantin pengantin punten angkin nyuhunkeun ya. Ke maji nyuhunkeun keur dokumentasi. Eta heula we engke maji pandeuri. Dapet-dapet. Oh, banyak banget penuh. Rupi namung sakitu acara tikawit mapag rombongan panganten pameget. Dilajeng kana acara sungkeman turun bantayan buah lingkung pelepasan japati sarang sawer panganten. Buah bili ayak kelepatan kakirangan abdi sapara kanca ti dapur seni baraya dina dimancen tugas di bumina Bapak Lurah Haji Yadi sarang Ibu dina walmata cara resepsi nak Neng Nur Aini sarang Aegi. Mudah-mudahan acara sing janten runtuyan budaya Sunda. Akhirul kalam wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak hatur nuhun permios. Dadah, senyum semuanya. Kasih selamat sama pengantin. Alhamdulillah barakallahu laka wa baraka alaika wa jama'a bainakum fi khair. Selamat ya, lujeng.
Neng selamat sayang. Angga rumah tangannya nengnya. Singbet aja di orang Karawang. Wajib selamatnya. Mangga di keluarga besar Panganten Pamagat bilih bade foto sareng foto bersama sareng Panganten ya. Mangga gua bilih bade foto-foto bersama. Terima kasih dari tim yang mengabadikan. Matur nuhun. Alhamdulillah. Sukses. Oh, semangat banget. Ini buat ini ada buat jajan. Apa? Boleh. Ayo gitu. Iya, semua di sana. Ami. Bawa kan itu. Hasan, Kang Hasan. Kasen.